Qala ngadau wa qala ngadau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al ismu hazzajul qulub. Ari dosa teh tahazzajul qulub napakan dina hate. Jadi hate dosa teh mata napakan ka urang, mata natuan ngalukai kana hate urang. Tapi hate urang anu geus aya iman, hate urang anu geus dibere geus dieusian ku ilmu, ketika berbuat dosa teh hate teu teu narima. Eta hajajul qulub hate teh. Asali satu hari anu nomor katilun eta warungul muttaqin, warona pirang apikna pirang-pirang jalma nu takwa. Wa ari ieu warok eta tarkul halalil mahdi, ninggalkeun perkara anu halal. Apikna jalma takwa mah ninggalkeun perkara anu halal, males halal nanti teh subhat-subhat menang gitu halal. Alladzi yuhibbu anu dipikasieun minhu tina ieu halal mahdi naon ada ngadatangkeun ieu halal mahdi ilal haram kana perkara haram. Pangna ditinggalkeun sok sanajan halal ge ditinggalkeun, pangna ditinggalkeun para laur engke lambat laun matak narik kana anu haram. Eta waro muttaqin, waro jalma nu takwa. Qala ngadau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakunu rajulu minal muttaqin, la yakunu teu bukti sa rajul hiji lalaki eta minal muttaqin dibeungkeutan pirang-pirang jalma nu takwa hatta yada sehingga ninggalkeun si rajul mala basabi muhobatan mimma bihi bas. Sehingga ninggalkeun si jalma makana perkara la ba'sa bihi anu teu naon-naon. Ditinggalkeun teu naon-naon oge ditinggalkeun. Teu matak naon-naon dipidamel oge. Tapi ditinggalkeun muhobatan karena ngajauhan, karena mikasieun mimma tina perkara bihi ba'sun anu matak naon-naon. Ngajauhan karena ngajauhan perkara anu matak naon-naon. Ninggalkeun perkara anu teu matak naon-naon. Ninggalkeun teh karena mikasieun ngajurung kana perkara anu matak naon-naon sami jeung tadi. Wa zalika rimadkur eta misru tawarru'i saperti gawe api, saperti gawe waro anit tahadusi tina ngomongkeun tina ngobrol bi ahwalinas kana perilaku jalma-jalma. Ngobrolkeun jalma teh henteu pasti gibah, henteu pasti ngupat. Ngobrolkeun kahalusanana mah dan disebut ngupat. Mah ngobrolkeun kagorengan batur, anu lamun batur ngadengeun, anu lamun batur nyahoan teh mbeungeun diomongkeun kitu teh. Ari ngomongkeun anu dipikaresep ku batur mah lain gibah. Hibatan karena mikasieun al injir minal injirori tina narik-narik ilal gibah kana gibah. Jadi hati-hati tina gibah sehingga perkara anu lain gibah oge ditinggalkeun. Kusabab engkena lamun tuluy-tuluyan kikituan bakal narik-narik kana gibah. Wa tawarru jeung gawe apik an akli syahwat tina ngadahar pirang-pirang nu dipikaresep gitu. Ngadahar pirang-pirang syahwat dahar mengikuti syahwat. Hibatan karena mikasieun min haijanin nasyat tina bangkitna kataminasan wal batri jeung al-mu'di anu ngadatangkeun wal batri teh jeung kajongjonan terlena al-mu'di anu ngajak-ngajak ila muqarabatil mahdurati kana midamel kana ngalakonan pirang-pirang pangharaman. Ngajauhan apik tina ngadahar kadaharan anu ngarareunah lain berarti ku sabab haram, tapi bisi matak ngabangkitkeun kataminasan, bisi matak terlena akhirna ke urang kadituna jadi poho jadi midamel anu haram gitu. Eta mah apikna apik muttaqin. Arabiatu suganti nulis teh. Aya keneh deui apik nu panluhurna ya. Arabiatu ari anu nomor 4 eta waraqus siddiqin apikna pirang-pirang jalma nu balalana siddiqin. Wa huwa ari waraqus siddiqin ma eta al-iradu ngabalieun
amma tina perkara siwallahi ta'ala anu salian Allah ta'ala, berpaling dari setiap hal anu salian Allah. Haupan karena mikasieun min sorfi sa'atin tina molahkeun hiji waktu minal umri tina umur ilama kana perkara la yufidu anu teu maedahkeun masyadata qurbin kana tambah-tambah deukeut inda Allah azza wa jalla mungguing Allah azza wa jalla. Ngabalieur berpaling tina hal-hal anu salian Allah gitu. Agiar tadi disebutna dina hikam. Agiar salian Allah. Henteu wani-wani berpikir saeutik oge hate kana perkara anu salian Allah. Nah, makin ngabalieur ti salian Allah sok sieun aya hiji waktu, hiji jam anu dipake kana hal-hal anu matak henteu maedahkeun kana tambah-tambah deukeut ka Gusti Allah. Jadi nu dina pikiranna teh nu dina hatena teh ngan saukur hal Allah jeung hal nu ngadeukeutkeun ka Allah gitu. Salian eta nu matak ngajauheun ti Gusti Allah mah berpaling. Nu matak mohokeun anjeunna berpaling. Jadi berpaling tina perkara-perkara anu matak mohokeun ka Gusti Allah. Eta apitna sitikin. Wa in kana sanajan bukti ya'lamu kuninga si jalma wa yatahaqqaqu jeung ngayakinkeun si jalma anna usahanya si jalma eta anna usahanya mankur kitu. Eta layu teu matak ngadatangkeun ila haramin kana haram. Padahal kikituan teh teu matak ngadatangkeun kana haram. Kikituan teh ngan tapi sok sieun teu matak tambah-tambah deukeut ka Gusti Allah gitu. Jadi derajatna yang anu paling tinggi. Derajat apik anu paling tinggi. Apik nu pangrendah-rendahna apik diri tina midamel haram anu dohir. Warok eta ge mencan urang mah. Warok eta oge. Pahadi darajatu mangka ari ieu darajat. Nah make nyarioskeun ieu musannif teh make jeung tentang apik sagala. Eta kulluha tegasna sakabeh hadi darajat eta horijatun kaluar an nadril faqih tina pembahasan seorang ahli fikih. Tentang apik nu opat bieu teh teu aya dina ilmu fikih mah. Kaluar tina pembahasan ahli fikih. Illa darajatal ula min darajat anu nomor kahiji unggul. Kusabab aya hubunganna jeung saksi. Kusabab aya hubunganna jeung ngawalian. Nah, derajat nomor kahiji we unggul, apik derajat nomor kahiji we unggul. Jadi ceuk fikih mah lamun jalma geus bisa ninggalkeun pangharaman dohir we kitu. Eta geus dihukuman jalma anu apik. Tapi ceuk fikih. Qala Rasulullah wa huwa mangkari wa huwa ari ieu madkur eta wara'us suhud apikna pirang-pirang saksi wal qudrat jeung pirang-pirang kodi wa ma jeung perkara yaqdahu anu menodai naon ma anu motoran naon ma fil adalah dina keadilan wal qiyamu ari ngalaksanakeun bizalika kana bieu teh eta layun pi teu matak ngeuweuhkeun al isma kana dosa fil akhirat di akhirat ngan kitu apik lamun urang kakara apik ceuk fikih mah lamun kakara apik derajat nomor kahiji mah henteu bisa dijamin henteu boga dosa di akhirat. Jadi aya kemungkinan keneh sok sanajan urang geus apik ari kakara apik nomor kahiji mah dosa di akhirat masih kena loba. Da pengertian apik anu nomor kahiji mah kitu asal ngajauhan diri tina ninggalkeun pangharaman anu dohir. Walang ada usaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Wabisoh ka sahabat Wabisoh istabti qalbaka walau abtauka wa in abtauka istabti kudu minta fatwa anjeun qalbaka kan hati anjeun tanyakan pada hatimu wa in abtauka sok sanajan geus matwaan kaum-kaum ka anjeun wa in abtawa sok sanajan geus merek fatwa geus matwaan jalma-jalma ka kanjeun wa in abtawa ka sok sanajan geus matwaan jalma-jalma ka kanjeun akhirna keputusan ada di hatimu gitu.
sok sanajan cek batur kieu cek batur kieu anu bakal apaleun nu mana nu bener mah hate urang tanyakeun kana hate urang gitu. Wal faqihu mangkari seorang faqih eta layatakalamu teu berbicara si faqih fi hazajatil qulub dina pirang-pirang perkara anu natuan anu napakan kana hate. Wa kaifiyatil amal jeung pertingkah amal biha kalawan qulub. Ahli fikih mah atau ilmu fikih teu ngabahas kana hal-hal anu matak ngotoran hate, anu matak meurihan hate jeung pertingkah amal ku hate teh dibahas dina fikih. Bal pima balik tadina perkara yang tahu anu ngotoran anu menodai mafil adalah dina keadilan anu dibahas ku fikih mah eta. Perkara-perkara nu matak ngotoran kan adil anu nomor kahiji teh. Faizan mangka kusabab dina waktosna kitu jami'un nadiril faqih hari sakabeh pembahasan seorang ahli fikih eta murtabitun nya cumantel bidunya kana dunya ngahubung kana dunya alati anu biha kalawan dunya salahu thariqil akhirat ka maslahatan jalan ka akhiratan. Pain takalama maka lamun berbicara si faqih bisain dina hiji perkara min sifatil qalbi tina pirang-pirang sifat hate lamun teh mah aya seorang ahli fikih atau aya hiji kitab fikih. Mongko kitab fikih tapi dina pembahasanna teh nyaritakeun kana sifat-sifat hate. Wa ahkamil akhirati jeung hukum-hukum akhirat misal. Fazalika mangka ieu mazkur tina takallub tina ieu syai kadzalika mangkari ieu syai eta yadhulu asubna dzalik fi kalami dina cariosan si faqih ala sabilit tataqul netepan jalan-jalan bubudakeun tataqul teh. Ieu tataqul teh nah tataqul teh ngabahas perkara anu lain bagianana gitu. Gitu. Ngabahas karena perkara nu lain bagianana tataqul. Jadi ikut-ikutan tataqul. Aya di mana tataqul teh bubudakeun. Aya di mana tataqul teh bubudakeun jadi jalma kolot anu migawe pagawean budak. Tataqul. Aya di mana tataqul teh tina tupel. Tupel. Jadi tupel teh baheula aya hiji jami jenenganna tupel. Jadi manehanna setiap aya hajatan selalu hadir. Lamun bahasa urang mah si kabayan ngadupan lincah gitu. Tah baheula di Arab aya teh si kabayan model kitu teh tupel. Jadi selalu paling depan datang ke hajatan teh ngadodah harungkul. Henteu diondang oge. Mata jadi we pribahasa dina Arab jalma anu kitu teh disebutna tataqul tutupelan eta gitu tataqul. Jadi jalma nu migawe kana pagawean tupel tataqul. Aya mana tuh? Aya di mana tataqul teh? Nyata gitu. Jadi ngabahas kana perkara anu lain bagian manehanana. Tapi lain berarti goreng, itu lain berarti goreng. Kama qadiyat hulu seperti asub fi kalamihi dina cariosana si faqih naon sayun hiji perkara minatibi tina kedokteran seperti seorang ahli fikih keur ngaji fikih teh nyaritakeun tentang kedokteran gitu tah. Wal hisab jeung hitungan nyaritakeun ilmu hisab, nyaritakeun matematika wan nujum jeung ilmu nujum, wa ilmul kalam jeung ilmu kalam. Tah eta disebutna tataqul. Jadi lain bagian anjeunana lain bagian fikih ngabahas eta. Anak urang mah aya ngabahas eta supaya budak teh di samping ilmu fikih teh oge aya ilmu tasawufna ditambahan urangnya teu naon-naon dina hukumna mah sae gitu. Tapi ieu keur nyaritakeun keur misahkeun hukum anu disebut ilmu fikih gitu. Ilmu fikih jeung lain fikih. Lain berarti keur ngagorengkeun ilmu fikih lain. Sanes berarti ilmu fikih teh jelek sanes, tapi keur menempatkan itu ngaran ilmu fikih manu kieu anu ilmu thariqil akhirat atau bahasa urang mah ilmu tasawuf kitu nu kieu gitu. Kawakama ya dulu fi kalami sayun minati wa isa wa kama dulu seperti asub naon al hikmatu hikmah bin nahwi dina ilmu nahwu sihir jeung ilmu sihir.
Seperti dina ilmu nahwu sok aya kata-kata hikmah. Dina syair-syair sok aya kata-kata hikmah geuningan. Syair-syair bahkan kurang sok diapalkeun kamu lamun syair-syair tentang cinta mah teh. Kapan teh lain keur ngabahas cinta, keur ngabahas nahwu jeung sorot dicontohanku siiran-siiran anu ngandung kata hikmah, kata topulnya susuganan we kitu aya manfaatna mungko kitu dibarengan diselipkeun kitu tata topul teh nyelipkeun hal-hal nu sejen. Mudah-mudahan aya manfaat. Tapi siri pinahwi dina ilmu nahwu kan ilmu nahwu nyari nyantoan inna abaka wa abaka qad balagu fil majdi goyata di ilmu nahwu. Nyantoan isim 5, nyantoan isim 5 begitu. Tuluy naon deui giningan Qais bin Mulawah teh Qais bin Mulawah amuru alal jidar zal jidar jidaro laili amuru alal jidar jidari laili wama hubul jidar sababna qalbi walakin hubuman sakana diaro. Kaulah mencintai dia, mencintai hiji kota, mencintai hiji kampung teh lain karena kampungna, tapi karena jalma anu cicing di eta kampung, nyata neng lela. Ada orang mungkin resep ka Cipulus teh karena aya saha di Cipulus. Aya ngadenge Cipulus teh besok curing ha. Kusabab aya man sakana Cipulus. Ya resep geus ngadenge bahasa Cipulus teh. Lain kusabab Cipulus nah tapi kusabab penghuni-penghuni nu aya di Cipulus. Berarti nasabadina siiran-siiran anu ngandung hikmah. Wa kana jeung bukti sa Sufyan Ats-Tsauri wa huwa ari Sufyan Ats-Tsauri eta imamun seorang imam fil midhahir dina ilmu dhahir. Nya dina ilmu batin oke imam anjeunna. Ngan anjeun ieu musalib nyarioskeun kitu teh rek nyarioskeun ilmu dhahir. Tina sapalina imamna Sufyan Ats-Tsauri, tapi bukan berarti Imam Sufyan Ats-Tsauri henteu janten imam dina ilmu batin teh ya. Ya kulo ngadawuh ieu imam inna tolaba hadza sayanya neneangan ieu ilmu. Neneangan ieu ilmu eta laisa lain eta min jadil akhirat tina bekal akhirat. Sorry Imam Sufyan Ats-Tsauri ieu ilmu teh nyata ilmu anu ku anjeunana nuju anu ku anjeunana dikuasai begitu lah. Bahkan ditinggali dina ittihab nama hazal teh ilmu hadis teh. Inna talab hazal teh ilmu hadis gitu. Laisa min jadi akhirat lain bakal jang ka akhirat dan ilmu kieu teh cenah. Kaifa rek kitu kumaha qadit tapaku teman-teman geus ittifaq. Ulama-ulama ala anna syarafa kana sanyana kamuliaan fil ilmi nu dina ilmu eta al amalu ngamalkeun nabi kana ilmu. Kamuliaanna ilmu teh ketika diamalkeun. Pakai payudonu mangka kumayudonu disangkanon annahu sanyana ilmu anu dicarioskeun Sufyan Ats-Tsauri teh annahu sanyana hadza eta ilmu dihar walian jeung ilmu tentang lian, tentang tolak bihar, tentang tolak lian, tentang lian ngalian, wasalami jeung tentang timpah, walijarati jeung tentang sewa menyewa, wasorpi jeung tentang tukar menukar uang. Sorpi teh mantap di Arab mah money changer, money canger. Digigir nanti garis miring sorok. Bahasa Arabnya di bahasa Arabnya tukar menukar ke sorok tempat tukar menukar money changer ke sorok karena sorok dipanjangkeun norokna sorok jadi mubalagah zaman nu loba nukeurkeun duit gitu nanti sorok. Waman sawai jalma ta'ala anu mempelajari siman hadil umur kana ieu pirang-pirang urusan. Sasa jalma anu mempelajari bihar, memperdalam tentang tolak bihar, tentang lian. Lian dah ngalaknat ka awewe atau ngalaknat ka salaki kusabab jinah teh. Atawa salam ijaro sewa menyewa.
bab timpah, bab sewa menyewa, bab tukar menukar uang. Jelema mempelajari eta ilmu liat aqarraba pikeun ngadeukeutkeun diri siman biha kalawan ilmu bieu ila Allah taala ka Allah taala pawa mangka siman eta majnunun gelok. Lamun jalma mempelajari ilmu tentang bihar, tentang lian, niat hayang taqarrub ka Gusti Allah jalma gelok mah. Kusabab nu di manfaatna tina ilmu teh pan tadi naon diamalkeunna. Berarti urang ngamalkeun lian, ngamalkeun bihar. Bagaimana dekatkan diri ka Gusti Allah. Namun ditinggali tinu tadi teh ana saropa fil ilmi al amalu bihi, kemuliaan ilmu teh manakala geus diamalkeun. Sedangkan jalma mempelajari tentang bihar, tentang lian, kumaha ngamalkeunana maka bisa disebut taqarrub ka Gusti Allah. Wa innamal amalu pastina ari amal eta bil qalbi ku hate wal jawarihi jeung pirang-pirang anggota fil taat dina taat. Wasaroku ari kamuliaanana eta huwa ari mulia kasarop eta tilkal amal eta pirang-pirang amal. Paing kota mangkal mengucap anjeun. Sur musani 5 sawaeta bainal fikhi gitu. 5 karena naon musani? Sawaeta ngaakurkeun anjeun nyaruakeun anjeun bainal fikhi wa tib antara fikih jeung ilmu tib. Dibayun kan dicarioskeun bahwa ilmu fikih teh sareng ilmu tib, bahkan dina hukum nawi sami fardu kifayah. Mempelajari ilmu fikih teh sareng mempelajari ilmu kedokteran. Karena atibu aritib aidon deui eta ya ta'alaku cumantel di dunia kalawan dunia wa huwa sihatul jasad wa huwa ari ta'alluqna jeung dunia teh eta sihatul jasad kacageran awak kacageran awak pan dunia wa zalika ri madkur eta ya ta'alaku cumantel di kalawan zalik aidon deui naon salahuddin kasolehan agama wa zalika ari fikih mah gitu. Eta ya ta'ala cuman terbihi kana zalik aidoni non salahuddin kasolehan agama. Wa hadzi taswiyah ari ieu ngaakurkeun ilmu fikih diakurkeun jeung ilmu tib ilmu kedokteran teh eta tu halifu nyulayaan ijma al muslimin kana ijma ulama-ulama. Lamun urang komplain kamu muslim model kitu gitu. Pan musannif dipayun tos nyarioskeun bahwa ilmu fikih murni fikih tapi ya murni ilmu fikih bahwa hukumna fardu kifayah, bahwa mempelajarina dina hukumna sarua jeung mempelajari ilmu tib, ilmu kedokteran atau ilmu medis naon wae, rek bidan, rek perawat itu tib mah hayeuna mah dina buktina. Dan nyulayaan kana ieu mah Pak mangka kudu nyawa anjeun anak taswiyata kana sanyana ngaakurkeun teh eta goerul lazimatin henteu mesti ngaakurkeun anak kaula ilmu fikih kana ilmu tib henteu mesti akur dina keseluruhanana gitu. Ngaakurkeun teh dina hiji bidang, dina hiji faktor nu sejenna mah memang aya bedana. Bal bainahuma balik eta tetep di antara tib jeung fikih farqun ari aya perbedaan henteu murni akur. Wa anal fikih jeung saenyana ilmu fikih eta asrofu leuwih mulia min hutiniman tib min salasati aujuhin tina tilu sisi. Kautamaan ilmu fikih lebih utama dari ilmu tib dari tina tilu wajah, tilu segi. Ahadu hari salah sayjina salasa eta annahu sayna ilmu fikih ma eta ilmun syar'iyyun, ilmu syara'. Ilmu fikih ma ilmu syara'. Nah, maka disebut ilmu syara', kusabab geus ditaripan disebut ilmu syara'. Teh kumaha musannif ilmu anu dicandak tina Al-Qur'an hadis. Ilmu anu dicandak tina cariosan-cariosan nabi jeung rasul gitu. Tah ilmu syara'. Pan ilmu fikih sanajan disebut ilmu dunia oke karena memang dicanakna tidinya. Karena huwa ilmu fikih eta mustafadun di alam dicanakna minan nubuwah tina kenabian. Bihela pitih beda jeung ilmu kedokteran fa innahu mangka saenyana timma eta laisa min ilmi syari lain tina ilmu syara'. Asani ari nomor kaduan eta nahu saenyana fikih eta layas anahu saenyana kalakuan jeung tingkah eta layas tagni teu aya anu sugihan hutina fikih
saha ahadun hiji jalma oge min saliki tariqil akhirati ti beungeutna jalma-jalma nu ngambah kana jalan kaakiratan teu aya anu sugih. Tegasna setiap jalma anu rek menempuh jalan menuju Allah gitu. Saha jalma anu rek menempuh jalan menuju Allah bahasana disebutna suluk, eta jalmana disebut salik atawa murid. Lamun geus nepi ka Gusti Allah disebutna wusul. Eta teh aya anu sadayana butuh kana ilmu fikih gitu. Albatah sama sekali butuh sadayana. La sahih teu anu cager walal marid teu anu geuring. Rek nu cager, rek nu geuring kabeh kana ilmu fikih mah butuh. Wa matib sedengkeun ari ilmu kedokteran mah eta palayah tayud teu aya nu butuheun ilahi kana tib illal mardo angin jalma-jalma nu geuring mungkul. Itu utamana ilmu fikih dibanding jeung ilmu kedokteran. Jadi perbedaannya memang aya, anu pokona aya tilu. Nu butuh kana ilmu fikih mah setiap jalma anu hayang menempuh jalan Allah, mendekatkan diri ka Gusti butuh kana ilmu fikih. Sedengkeun ari ilmu kedokteran mah ilmu medis nu butuheun teh ngan saukur jalma nu beuring mungkul. Wa hum sedengkeun ari mardo eta al-aqallun pirang-pirang jalma nu saeutik. Sedangkan nu gadering pan saeutik. Dibanding jeung sehat. Asal isuari anu nomor katiluna eta anak ilmu fikih saenyana ilmu fikih eta mujawirun. Ngena tanggaan berdekatan li ilmi tariqil akhirat kana ilmu tariqil akhirat. Nomor katilu keunggulanna ilmu fikih teh ngareneng jeung ilmu tasawuf gitu. Ngareneng jeung ilmu tariqil akhirat. Li'annahu karna sanyanya fikih eta nadrun ningali fi amalil jawari dina pirang-pirang anggota tubuh dina pirang-pirang pagawean anggota tubuh wa masdaru amalil jawari sedengkeun ari tempat bijilna sumber tempat bijilna pirang-pirang amal anggota tubuh teh wa mansa'uhu jeung tempat timbulna amalil jawari teh eta sifatul qulub sifatna hate. Jadi ilmu fikih jeung ilmu tariqil akhirat teh aya hubunganana. Bahkan sehingga kusabab hubunganana erat sehingga urang teu bisa ngabedakeun kadang-kadang. Ilmu fikih disebut ilmu lain ilmu fikih kadang-kadang urang disebut ilmu fikih awahim ku berkaitan sangat erat itu antara ilmu fikih jeung ilmu tariqil akhirat. Eta keutamaan ilmu fikih. Para Mahmud mangka ari anu dipuji minal amal tina pirang-pirang amal eta yasduru bijil anil akhlaqil mahmudati tina pirang-pirang akhlak anu terpuji pagawean anu sae teh timbul bijilna tina akhlak anu sae al munjiyati anu nyalametkeun fil akhirati di akhirat ari akhlak nu alus teh aya dina hate kusabab hatena alus hatena aya misalna contohna aya khudu, aya tawadhu, aya DP dina hate, aya merasa diri henteu bisa naon-naon, mata ngabijilkeun kana anggota tubuh, kana amal pagawean nu aya dina anggota tubuh anu dohir. Merasa dirina rengkuh ka batur, henteu sombong pan eta teh pagawean badan anu bijil tina akhlak anu sae dina hate. Wal madmum ari anu tercela eta yasduru bijilna minal madmum tina anu tercela deui. Ketika dina hate urang aya takabur, aya sombong, boga rasa lebih ti batur, maka ngabijilkeun kana pagawean badan urang nu dohir. Kumaha doronganna kana dohirna lamun kitu? Anggota dohirna bakal kumaha? Bakal sombong. Padahal sombong nu aya dina anggota badan urang mah lain sombong itu sendiri tapi tapak asar tina kesombongan nu aya dina hate. Walaysa yahfah teu samar naon ittisalul jawari paantalna pirang-pirang anggota tubuh bil qalbi jeung hate. Jadi teu samar deui hubunganna anggota tubuh urang jeung hate. Wa masihatu anapun ari cager wal maradu jeung gering eta paman sauhuma mangka ari tempat timbul nasihat jeung marad eta sopaun kamurnian fil majaj dina watak wal akhlaq jeung campur na watak.
Ketika murni watak urang teh angga unsur nu aya dina tubuh urang mah jadi teh. Ketika murni bersih sesuai jeung kuduna maka sehat urang. Ketika ketika campur gitu majan nu aya dina diri urang teu sesuai jeung kuduna maka gering awak urang. Wazalika rimadkur eta min awsofil badan tina pirang-pirang sifatan badan la min awsofil qalbi lain tina sifat-sifat aya dina hati. Pamama udipa samangsa-mangsa disandarkeun naon alfiqhu ilmu fikih ilatif kana ilmu medis doharo mangka dohir naon sarobu kamuliaan ana fikih. Wa iza udipa di mana-mana disandarkeun naon ilmu tariqil akhirat ilmu jalan keakhiratan ilal fikih disandarkeun kana ilmu fikih doharo dohir aya dohir naon sarobu ilmi tariqil akhirat kamuliaan ilmu tentang jalan menuju ke akhirat. Fa'in kota mangkala mengucap anjeun fasolli li ilma tariqil akhirati tafsilan yusiru ila tarajimi. Fasolli pasil kudu ngarinci anjeun li pikeun kaula ilma tariqil akhirati kana ilmu tariqil akhirat. Sik coba atuh nu kumaha disebut ilmu tariqil akhirat teh sugan teh urang mah ilmu fikih teh eta we. Si morente bedanya tafsiran kalawan rincian yusiru anu bisa nuduhkeun ila tarojimi kana pirang-pirang terjemahanana ilmi tariqil akhirat. So, coba rincian anu kira-kirana bisa nuduhkeun gitu kana gambaran besarna gitu, kana gambaran besarna ilmu akhirat. Wa ilam yakun sok sanajan teu bukti naon istiqsa utapasilihi nganya ngarinci kana ilmu tariqil akhirat sok sanajan wa in lam yakun istiqsa tafasilihi sok sanajan teu bukti nganya ngarincina ieu ilmu tariqil akhiratnya sepintas-sepintas atau sok sanajan teu bisa oge nepi ka ngajelaskeun secara dohir ilmu tentang tariqil akhirat teh kumaha. Pala maka kudu nyawa anjeun anahu sanyana ilmu tariqil akhirat eta qismani dua bagian. Geus pembagian dewa ya. Ilmu mukasafatin kahijina ilmu mukasafah wa ilmu muamalatin kaduana ilmu muamalah. Jadi ilmu muamalah jeung ilmu mukasafah teh bagian tina ilmu tariqil akhirat. Ari ilmu ari tariqil akhirat teh nyata ilmu anu disebut ku musannif dina judul ieu kitab Ulumiddin, ilmu agama. Jadi ihya ulumiddin teh ihya ulumi tariqil akhirat. Palqismul awal mangkari bagian nomor kahiji eta ilmu mukasafah, ilmu mukasafah. Wa huwa ari ilmu mukasafah mah eta ilmu batin, ilmu batin. Ilmu hate lain ilmu kebatinan kan. Ilmu batin wa zalika rimadkur eta goyatul ulum ieu teh puncakna ilmu mukasafah teh pangka urang can nyaho oge kusama urang can nepi wa adna nasibin minhu faqad qala teman-teman ngadawuh sabadul arifin sapalina pirang-pirang ahli makrifat man lam yakun lahu nasibun min hadzal ilmi akhafu alaihi su'al khatimah. Man ari saweja eta lam yakun teu bukti eta lahu pikeun si manaon nasibun bagian. Sajalma anu teu ngameunangkeun bagian. Henteu boga min hadzal ilmi tina ieu ilmu kasafah ahopus ieu kaula ari kasiman su'al khotimah kana maot suul khotimah. Menjalma henteu ngabogaan bagian tina ilmu kasafah ditakutkan meninggalnya suul khotimah. Wa adna nasibin ari pangarendah-rendahna bagian minhu tina ieu ilmu mukasafah eta at-tasdiq percaya bihi kana ieu ilmu mukasafah ngan hadena pangarendah-rendahna ilmu mukasafah teh asal percaya we gitu bahwa ilmu tersebut memang aya. Tah urang berarti geus meunang bagian tina eta ilmu. Wa adna nasibin pangarendah-rendahna bagian min hutina ilmu mukasafah eta atas diku percaya bihi kana ieu ilmu mukasafah. Percaya urang henteu inkar. Nah, ieu jalma nu inkar loba. Nu inkar kana ilmu tasawuf ayeuna tingali di mana-mana. Khurafatil ilmu tasawuf kan macam-macam.
Tah eta mah jalma nu kitu mah nu ingkar mah boro-boro boga ilmu na mukasafahna oge. Da percaya oge henteu. Maka percaya karena adanya ilmu tersebut bagian termasuk pangrendah-rendahna bagian gitu. Jadi seolah-olah jalma anu ngameunankeun sebagian sedikit tina eta ilmu. Wa taslimu jeung masrahkeunana ieu ilmu li ahlihi ka ahlina ieu ilmu. Masrahkeun urang lain bagianna. Tapi urang menerima memang ilmu kitu teh aya. Ngan urang lain ahlina tuh ka ditu ka ahlina teh. Wa qala jeung ada usahahuru ulama anu sanes deui man kana fihi khoslatan lam yuktah lahu bisain min hadzal ilmi. Mana disawi jalma eta kana bukti tapi disiman khoslatan dua sifat. Barang siapa yang memiliki dua sifat lam yuktah lahu teu dibukakeun lahu pikeun siman naon bisain ieu saeutik min hadzal ilmi tina ieu ilmu. Sasaja man ngabogaan dua sifat teu dibukakeun saeutik-eutik acan, moal dibukakeun saeutik-eutik acan tina ilmu kieu. Naon dua sifat teh bid'atun kabid'ahan au kibrun atawa katakaburan. Kumpul dua nana nya bid'ah nya takabur, maka moal kabagean saeutik-eutik acan tina ilmu mukasafah. Wakila jeung diucapkeun man kana muhibban di dunya, tah ieu nu beurik pisan. Mana disawe jalma eta kana bukti si mana eta muhibban cinta resep di dunia kana dunia. Kaum musiron atawa tuluy-tuluyan ala hawa kana ngalajur hawa nafsu. Lam yatahaqqaq moal nyata ieu ilmu. Lam yatahaqqaq mangka bisa nganyatakeun si man bihi kana ieu ilmu. Wa qad yatahaqqaq terkadang bisa nganyatakeun si man bisa ieu ulum kana sakabeh ilmu. Sok sanajan manehana ahli sakabeh ilmu. Ilmu naon-naon dilalap gitu lah. Tapi tetap salagi musiran ala dunya, salagi musiran ala hawa muhiban di dunya, manehana moal bisa nganyatakeun kana ilmu tariqil akhirat. Kana ilmu mukasafah mah gitu. Moal bisa nganyatakeun, moal bisa ngabuktikeun secara langsung, moal bisa ngasaan gitu. Wa aqallu uqubatin ari pangsaeutik-saeutikna siksaan wa aqallu uqubatin man ari pangsarendah-rendahna siksaan ka jalma yunkiru anu inkar siman hukana ieu ilmu mukasafah atau ilmu batin eta annahu sanyanya nasiman eta layaduku moal ngasaan siman min hutina ilmu batin saean kana saeutik oge darek ngasaan kumaha da meyakini mempercayai karena ayat eta ilmu oge henteu. Pasti moal ngasaan. Wa yunshadu ala qalihi jeung dibacakeun siran naon ala qali dawuhan kisyair warda liman gobaan lain ta suwe bahar warda liman wardo liman gobaan kagwe batu cobaan harus tebahar naon mustaqilun fa'ilun mutaqilun barbasir jika nama wardo kudurido anjeun liman kajalma gobaan gaib siman angkat di anjeun goe batahu kana gaib nasiman azaka mangka gaib nasiman eta zanbun dosa iqabu ari siksa anana ieu zanbun eta pihi aya dina ieu danbun. Ieu mah peribahasa siran peribahasa. Wa huwa ari ieu ilmu batin eta ilmu siddiqin ilmu pirang-pirang jalma anu siddiqin jalma anu balaleuna wal muqarrabin jeung pirang-pirang jalma anu dideukeutkeun kabeh ka Gusti Allah. Ani neja kaula ilmu mukasafah kana ilmu mukasafah. Bahwa mangkari ilmu mukasafah eta ibaratun bahasa an-nurin tina cahaya ya daharu anu dohirna nur fil qalbi tina hate. Jadi bisa anu nanyakeun tarikna ilmu mukasafah eta. Jadi cahaya nu aya dina hate we ditu. Da can ngasaan urang maca apa. Inda tathiri aya ana eta cahaya dina hate teh inda tathiri nalika bersihna eta hate. Nalika sucina eta qalbi wa tazkiyatihi yang tegasna bersihna ieu hate min sifatihi tina pirang-pirang sifatna ieu qalbi al-madmumati anu tercela dibersihan digosok dipoles hate teh kitu dibersihan ketika eueuh kotorna
Oke, bakal bijil aura cahaya. Teta cahaya disebut ilmu mukasafah teh. Digosok dibersihkeun tina naon tuh cara riado. Kebersihan halak-halak anu tercela. Riado tahliyah ngosongkeun hate tina kagorengan. Takholi ngosongkeun hate tina sifat-sifat anu goreng. Tuluy tahliyah, tuluy dipapaesan hate urang ku sifat-sifat anu halus. Akhirnya ke geus bersih pisan bakal bercahaya, bakal timbul cahaya bijil cahaya. Eta anu disebut ilmu mukasafah teh jadi pandangan mata hati anu bijil tina hati anu bersih. Wayan kasifu jeung narima terbuka min zalika tina ieu makur naon min zalika nur tina eta cahaya naon umurun kasiratun pirang-pirang perkara anu loba. Kusabab hatina caang terang benderang mangka hal-hal naon wae dohir terbuka. Kayasna seperti yang ngadengin si jalma min kibali asmai hatina arah-arah jenengan anak umur paya tawahamu mangka nyangka si jalma laha kana ieu asma ma'aniya mujmalatan kana pirang-pirang makna anu mujmal ghairu mutabihatin anu henteu pertela. Patat tadihu mangka narima pertela wa izaka dina nalika aya zalika nur ngan kusabab hatena aya nur mangka eta anu henteu pertela teh jadi pertela hatta tahsula sehingga hasil naon al ma'rifatul haqiqi yaitu ma'rifat hakiki bizatillahi kana zatna Allah subhanahu wa bisifatihil baqiyati kana sifat-sifat Allah anu abadi at-tamati anu sampurna. Geus ulah abi kadinya. Neangan titik eueuh. Neangan judul anyar cirian teh hanapeun wartau kana abi kadinya. Allah a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa bi'allimna allati yanfa'una. Rabbi faqina wa qadri 'alana wa qarabatil lana min dinina. Tawassalna bi ta'allumi tawassalna bi ta'limin warzuqna wasi'a wa lam tarzuqna. Ayo di absen deh gitu. Ayo. Berikan mana? Kayak itu lah.
Aja. Kalau itu kebanyakan kali ya. Tapi halus Cinta. Lagi kan. Dia itu, itu.